Dunia tadi tinggal di mumpul, ditinggali, dunia tadi tinggali.
ditinggali doang eta dunia. Eri bukti gua ini. Di lain daya bukti nu kitu teh dorakan gua teh eta teh. Dorakan gede nyeun botokan bisa bola henteu di pasantren henteu. Hamape anak di ditar moancur leungal poe. Memang anak kena loba duit ditar, loba dunia dan ngan resepna teh jeung ditinggali doang. Doraka teh dinikmatin teu. Dorakan kitu teh. Bah, masya Allah, makanya rasa seperti itu apa? Makanya rasa seperti itu apa? Lun, dah kau kapan beli seperti atau kau mau nukil je? Walau kau pasar nyata. Dia, aduh, ulah gitu para bapak ulah sampai, ulah sampai. Ia bawa orang lomi, ia bawa orang lomi. Ayah petani kan, bangun. Petani bukan anak hiji atau si petani, bukan anak hiji, petani bukan anak hiji. Iya si patani boga anak hiji ngan patani boga kuda kudana hiji etan geus kitu eta si kudana para bapa leungit lanjut ci masyarakat siang ngabuka kuda hiji ge leungit teu diurusan kunaon sia teu diurusan eta kuda hiji kumaha jago petani keun syukur ieu terbaik di Allah tumarima kana sagala rupa geus dititen ti Allah hakikat anu maling kuda lamun kudana leungit anu maling atawa hakikat lamun eta kuda na leuwih pasaran ngagerakeun kuda geus tarima kana Allah nu ayeuna tatangga pada ngomongkeun patani na syukur we deui mah patani na lain patani nu resep kana dunya ieu patani nu geus zuhud ieu mah nu geus aya cahayaan meureun hatena nu ayeuna kumaha isukan eta si kuda datang deui 11 mawa kuda leuwung teh 11 jadi bahan, jadi loba jadi sabar asuhan lagi terus gitu teh ayat para bapak yang kasih patani tah si anak nanai kuda leweng aku malung kuda leweng pan kudu dilatih iya mah tetap latih dibawa kena guling tah iya sampe anak patuh jadi kata masyarakat tuh oh, siya hakan ku siya tah suku siya patuh kumana dijawab ku petani dijawab ku petani ken pasti iya teh terbaik di Allah. Tak jumpa segitu kumaha isukalo nunggu usia 17 tahun wajib kudu ilu perang wajib ilu perang kabe disasar tiap-tiap imah datanglah kaya petani mana anak siya nunggu usia 17 tahun ih kaya anak kaya matu eger patu sukuna ilu dan perang terbaik yang baik dua tak jumpa segitu ya tanah petani tiap-tiap detik memang di anak raja baik yang anak khalifah bahwa lama kadibat itu tinggal anak khalifah itu resepnya berburu ketika itu anak khalifah berburu kan tembak lengana lengana buntung jempolna cekara petani insya Allah itu bakal bagus sahabat terbaik di Allah sadaya itu adalah terbaik di Allah atau anak raja marah siapa lengain buntung bagus kehen siap pengawal penjara di penjara anak petani menang 5 tahun di penjara anak petani mana nama syukur baik syukur baik mana nama baik dalam dari penjara. Tadi akhirnya anak raja teh berburu deui ditewak orang kanibal. Ndak dibunuh orang kanibal, ternyata organ tubuhna buntung leungeunna. Orang kanibal moal ngadahar kana jelema anu organ tubuhna bakal teuh. Selamat anak raja inget ya Allah, cek anak petani ternyata ieu bener. Bagus kita cek anak petani teh. Inget manehna dosana kana petani dibebasin cek anak petani. Curi anak raja, ampura aing boga salah aing sia aing penjara teu sia. Selama 5 tahun kumaha dijauh anak petani. Henteu sia teu raja, akek wali mun raja, sia henteu sarah. Sabab da mencatak-catak aing di penjara, aing pasti berburu jeung sia. Aing mun jauh kana aing pindah. Akhirnya sakabeh nu terjadi ka urang eta anu terbaik. Terbaik. Nu terbaik ka urang teh geus teu. Lamun jelema geus aya cahayaan dina hatena, maka bakal kitu pikiranna. Pikiranna teh bakal kitu, bakal tumarima kana sagala rupa. Ku sabab urang maca teh cahayaan. Atuh hees. Ngan mapem nu kahiji ilmu yakin ka doang urang. Hayang afalna kana kaelmuan dina kayakinan kudu dibarengan ku tafakur. Nu kadua aya ilmu yakin makom para wali mulai tama. Manehna mah geus kana zatna yakin, geus lain mempelajari deui tapi sedang mengolah kayakinan. Geus butuh kana pikiran deui manehna mah, tapi geus mengolah mencalonkan kana kayakinan anu dina dirina. Nu katiluna nu paling tinggi hakul yakin. Asal para nabi itu geus kana hakna para nabi mah geus lamun yakin dia geus dina buburna yakin ngan hiji waktu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam
Ketika Nabi Ibrahim minta muayyanah ka Gusti Allah, cek Nabi Ibrahim, ya Allah, buktikan ka kami kumaha jalma anu hirup teh, kumaha ngahirupkeun jalma teh. Minta kenyataan Nabi Ibrahim. Lain Nabi Ibrahim teu percaya, padahal para nabi mah mokongna teh hakeul yakin. Tapi Nabi Ibrahim minta muayyanah ka Allah, nganyatakeun Allah dina ngahirupkeun perkara anu kumaha Gusti ngahirupkeun teh. Allah menjawab, hai Ibrahim, siapa yang terpercaya lain kain, lain Allah dina hakikat terpercaya karena Ibrahim dina kaimanana ngan eta nunjukkan menang na urang muangana menang na urang menta kenyataan ka Allah itu marina cek Allah, hai Ibrahim, namun siap benar hayat apal karena caratna ngayurkeun copot usia opat manuk manuk nuka hiji hayam jago manuk nuka dua ngerap manuk anu katilu burung garuda. Nah terus manuk nuka ovate adalah gagak. Awas, burung garuda, gagak, manuk merak, jeung jago. Copot usia, cek Allah. Dibawa ku Nabi Ibrahim tak opat. Lalu kumaha Gusti, panjit usia. Panjit, pisah-pisah buluna, alu-alukan buluna. Terus dagingna usia cacat, hijikan, alukan ke gunung-gunung. Dalukan ke gunung-gunung. Rat. Panggil usia Ibrahim. Ayo manuk, datang tadi. Datang manuk opat, seresetah. Nuk itu cek Allah, ngahiru gende. Lain doang Namrud. Ayo Namrud mah ngahirupkeun teh manggil dua pengawal. Nah ayo tadi pengawal si ayo dua, nu hiji dibunuh, nu hiji dibebaskeun. Tuh Ibrahim ayo teh ngahirupkeun jeung maeha. Atuh nu kitu mah usah dalim gancar. Anu kitu mah bisa Ustad Alim ge nyangkakeun urang mah ieu para bapak kakarek ge ilmu yakin ngan sugan dina ilmu yakin ge geus bari pikiran bari mikir sugan bae mencorong hate urang. Ngangkil bayangkan urang waliso bajawan bajidi urang jai arja sok ningalin teh gunung nu aya di ditu nu aya gunung di mana mana pas pager batu apa di mana ya gunung karang sok ningalin teh tiap isuk di dia deketan teh tadi ngalin teh deketan teh tapi lamun urang di lempangan jauh teh deket artinya lempangna urang leuwih jauh tinimang paningali urang gitu. Maka lamun jelema cahaya na hate na geus aya cahayaan ningali akhirat teh doang kitu. Ningali akhirat teh begitu deukeut na lamun geus leumpangan cahaya. Atuh kitu. Lamun jelema geus aya cahayaan dina hate. Atuh urang mah mikir ieu pan paling jelema anu bagus eta lain tafsir tapi takwil. Urang mah hayang dijelas-jelasin bae lain nakil sorangan. Nu bagus mah nakwil, jelema nu berpikir nakwil karena masalah. Teteng bagus, lain hayang dijelas-jelaskeun. Oh, kakara kaharti, lamun geus dijelaskeun. Oh, kakara kaharti, lamun geus dijelaskeun. Eta kirang bagus, nu bagus mah nakwil, geura usorang. Lamun jelema geus aya cahaya anu dina hatena, mangka manehna ningali akhirat teh leuwih deukeut tinimbang perjalanan. Beda umat isu kurang sok ningali gunung anu sakitu luhurna ningali urang ka pasir angin ningali urang ka gunung karang katingali di mamana ge orang kada was katingali atau orang di calung katingali terus deui orang mah orang banjar katingali teu kira-kira kali teh da parang katingali ya katingali deketan deui na paningal panon tetapi lamun kurang dipapai dipalapahan dijalani jauh tenteng akhirat teh kitu. Ketinggalan di napalon, akhirat menang amat. Jelma kesenangan di surga, paling ada harpua, tangkalnya tetibali, akar di luhur, buah-buahan dihadap, ketinggalan kurang. Nah, padahal jaraknya jauh deh. Jadi ninggalinnya lain ninggali dunia, ningali akhirat, anu lebih deket tinimbang ningali dunia. Orang kurang lebih ningali gunung, tanu diharapkan kurang, mati ketinggalan, tapi gunung mah jauh ketinggalan. Anu di hari penurang anu kalangan ku imah untuk ketemu pak padahal ke gunung mah teh jauh dah katingali tah ku sabab naon urang teh can bisa ngartikeun ka dinya ku sabab urang mah amah keneh pikiran anu umum keneh urang mah umum keneh jauh bari urang ieu nya jauh jeung balikeun ku urang. Urang geus ningali akhirat, kupaningali urang akhirat katingali. Geus katingali eta akhirat. Senangna di akhirat katingali, kuari ningali dunia, leutik teh leutik.
atau letik. Jadi ini semua menghiraukan karena dunia. Karena sakit letiknya dalam dunia. Atau orang punten, orang ngusboga misalnya, orang teh ngusboga yuk, ngusboga kapal misalnya helikopter. Tapi juga dikari orang boga mobil, boga motor itu dah, boga motor nang karena tak legenda. Ditinggali mu ada motor lagi. Sebab bagus orang ngus kami tak akhirat, ngus kami tak orang boga helikopter, orang ningali akhirat tu sebegitu indahnya, ningali akhirat tu sebegitu bagusnya, ningali perkara dunia tu sebegitu letihnya. Di kenal dunia, jadi ngus butuh kada dunia, butuh nanti kada akhirat. Maka lamun orang kati bukan ikut dunia, maka selama iya orang ningali kada dunia. Berarti mata orang takkan terbuka. Hati urang berarti tajam terbuka. Ninggalin kene ibadah, ninggalin kene kewajiban, ninggalin kene urang mangpirang-mingprang kasayang. Berarti salma iya masih buta kene iya urang. Ngan contohnya apa ya? Mesti gambar gentak. Contohnya naon? Contohnya ninggalin urang kana gunung, eta leuwih deukeut dina panon mata tinimbang ku urang dilalui hayang datang ka gunungna. Ninggalin kana akhirate kuduna sakit. Jauh dilalui, tapi deket dina pandangan mata urang. Sangka lebih semangat urangna. Sabab laut asroko lamun moncorong lata ke anjen nurul yakin cahaya yakin. Ngan yakin dimana kak urang? Yakin tina ilmul ya. Ilmu yakin bahwa urang mah, kan hakul yakin mah rada jago. Wah, hakul yakin mah parambi lah tuh. Anak ulawa ke kanak ilmu yakin urang mah. Ngus kegelanan, anak. Naik karena ilmu kehilangan ilmu yakin bisa dihasilkan gunawan ku tafakur urang tuluy aya ilmu tegas nama afal billah kalam Allah wa bima jeung apa kana perkara nu wa ada tos ngajanjian Allah bi kana mah ala lisani nabi kana lisan nabi Allah aya walau kasro tegas nama mencacak-cacak loba eta cahaya wa doa jeung caang dalikan huruf eta cahaya kol bika dina cahaya anjeun lamun cacak-cacak urang geus boga ilmu yakin lajuri tafakkur loba cahaya dina hate urang niscaya la ra'aital akhirata maka yakin ningali urang ala akhirata kana akhirat ningalikeun akhirat cenah dia teu bohong ningalikeun akhirat hayang teu parbaba ningalikeun akhirat ati cahaya anjeun hatena berang senter di dina tah. Operasi kayak apa brand center di dia nak kerja brand center supaya negatif berangkat karena akhirat. Itu yang dimusoni mau apa di pati mana hanya ngarang katuang kil, lagu mana yang canggah buktikan? Ya Allah ya Rob, Subhanallah. Laro itu lagi rota, maka yang tinggali orang karena akhirat. Terus pitil kalah di neta harita, di tingkah waktu salita. Ningali akhiratnya akroba lebih dekat ilai kati anjen di nafsiat di datang akhirat datang akhirat sampai itu jauhnya ngani-ngani lebih dekat ini bang doang kertanya dia berang ningali gunung kati ngali kupanon lebih dekat ini bang kurang ngalalina akhiratnya bakal lebih dekat ilai kesaluna ini bang ejen buktina akhirat buktina akhiratnya jauh ngani-ngali kurang karena akhirat lebih dekat ini bang akhiratnya sorana tului antar hala jeng lempang anjen ilaiha kana erat ngan ditinggali doang eta hera ulah dong gunung kurang gunung ditinggali di saban teu salah deuleuh panurang salah deuleuh dadina gunung ge kitu kata orang pasir angin ningali teu ka gunung teu meureunyang teu orang pasir angin beda untung orang kadomas untung orang kadomas bisa ningali orang pasir angin mah teu ningali ningali pulangan sahur ditinggali tapi kudu lempang urang nang menuju ka dina kudu lempang ai pihalir tihalika tegas nama dina tingkah lempangna anjeun ilaya kana akhirat wa hululika jeung datangna anjeun pihalina akhirat jeung kudu nepi datang urang kana akhirat berarti kumaha carana berarti urang teh panye teh hirup kene tapi kunaon urang kudu lempang kana akhirat bisa moal urang hirup lempang ka akhirat bisa moal bisa. Iya, ayo nanti cek di dia kia para bapak. Lamun cahaya hati urang ngus muncar. Mangkanis cahaya urang ningali kan akhirat. Et akhirat lebih deket ka urang. Ngan urang nak kudu lempang ka akhirat.
di samping di dele, padahal orang di rukene bisa mual orang lembang air di rukene mual karena bodohnya orang. Bodohnya orang, buku mesti bejakan ke kamar dia. Bahwa sagacan manusia ku Allah diciptakan karena muka bumi, orang teh pertama ditenden ruh orang di alam lahut, alam ketuhanan, alam anu mukharapah bil hawadis. Tadi tenden ruh orang di alamna alam lahut. Naon nu disebutna alam lahut? Ruh urangna disebutna ruhul qudsi. Wahia ari ngaran ruhul qudsi al-insanul haqiqi, eta manusia nu geus bangsa haqiqi. Atuh kebelekan manusia ngan marupa ruh. Mesti tundun di alam lahut. Lajut geus kitu diturunkeun deui kana alam jabarut anu disebutna naon alam jabarut teh ruhna disebutna ruhus sultani. Tah, jadi ruh urang teh pernah lamun cekita mah openan nu kahiji di alam lahut. Diturunkeun deui di open anu kadua kana alam jabarut disebutna ruhus sultani. Terus geus kitu dina ruhus sultani dina alam jabarut diturunkeun deui ku Allah kana alamna alam malakut disebut ruhna ruhur ruhani. Mestina alam marakut diturunkan dari Allah karena alam mulku, alam pandangan lohir disebutna ruh jasmani kakara ruh asup kana awak urang. Artinya, emang injai tak keinjai teh bahula pernah di dia masan tredi atupan mana nak uhidoi kadil, balik doi mana nak kadil. Terus mang injai teh pernah di pada rincang silaturahmi doi kau pada rincang, hitung nyata. Edang karena nak alumnia, aturan desarua. Sarua ruh urang geta uling deui kana alam malakut terus kana alam jabarut terus kana alam lahut atuh kudu kitu ngan teu bisa keneh urang mah teu bisa keneh bae karena hate urangna tacan bersih masih keneh urang mah ngarasa pinter ku sorangan urang masih keneh kitu puku pinter ge urang mah punten pinter teh diharapkeun masyarakat urang nu barodo urang mah ngarasa pinter teh diharapkeun masyarakat urang nu barodo urang mah kitu nya diharapkeun masyarakat urang mah kitu bae mah masyaallah teh teh putra ka kamari manehanna mah gaan ngaji kitu geus biasa pangaosan ustaz jeung pangaosan para kiai itu giliran ayat para jamaah nah lumina nyuhunkeun eta hayang ngaos kasal khususna hikam semakin diterangkan semakin diterang teu ka idro nyirikeun siapa nyirikeun bahwasanana eta teh nyirikeun pinter sote didinya pinter sote geura ngaji deui sabab ku ari mah kitu pan ngarasa geus di ustadkeun ku batur ngarasa geus di kiaikeun ku batur atuh jelema mati ngaji kapan kawas kitu teh aduh ari mah ringis teh ari biji sadari sama pinter ge di lemburna geura ngaji ka mana bae atuh ka Cidahu ka Cisantri atuh ka Cidangiang sama mana bae atuh ka Cisantri Cidahu kajiannya sok ngarau iloba kene di lembur-lembur urang ieu para ustad nu teu ngararaja iloba mantap bahaya tengkara itu bahaya aduh aing geus lu sabab teu pati-pati aos ieu bahkan ieu mah filosofina para bapak teu sapur-sapur urang gigi eta ngising teu sapur-sapur ngising eta gigi teh sapur-sapur ngising eta gigi teu sapur-sapur gigi urang ngising tapi sapur-sapur ngising eta pasti gigi teu sapur-sapur kiai teu sapur-sapur ustad eta geus makrifat ka Allah teu sapur-sapur kiai eta jalma nu pinter sabab jalma nu pinter mah bakal misahkeun diri dina hatena bakal cek dina hiji ilmu ilmu nu manfaat teh boga hate nu bersih sabab teu saeutik kiai nu boga hate goreng teu manfaat teh ilmu teu manfaat teh ilmu teu manfaat teu manfaat nu kitu teh teu manfaat sabab boga hate goreng kene dari manfaat mah ilmu anu nyumber dina hate eta ilmu manfaat mah eta ilmu manfaat mah jadi ya kajian bilang bisa santri kita santri mah lain nggak jadi hiji sandaran anu bakal manehanna jadi jalma pinter jeung jadi jalma anu ma'rifat
pinter teh cek sakinah doang. Gitu. Masya Allah. Bilang, kena ngarasa pang pinter nak tuh. Santri misalnya cara dia mau nyerah tengah guna. Nah. Santri bapak nyerah tengah guna. Wah. Oh, mau lamun diserah mesti lalaga putakin depan. Ya. Wamin tau kirihi, wamin tau kirsya, tau kiru, uau, tau kiru ahli. Setengah dinagungkan karena jadi guru, tau kiru ahli nagungkan karena keluarga. Waduh, bos. Muahir nama ngaran anak kiai teh yang ngarasa gagah jasa. Muahir nama ngaji teh pecus. Ya ngagungkan ku jelema. Teh teh kieu tah. Aduh. Lain itu. Lain ditinggali dina tafak ilmu na, lain ditinggali karena kemampuan anak, tapi ditinggali bapak anak. Lain kita ilmu malah binasa, ilmu malah dina turunan. Lain dina turunan ilmu mah, tapi dina kemampuan anu geus dibukakeun ku Allah jeung manehna ngembangkeun deui. Lain dina turunan. Ye, urang ulah salah. Awas, balik pikir tadi masalah netas. Setik tak masalah diri tiap orang bapak tak. Bahwa sapur-sapur kii, sapur-sapur ngising, eta pasti kii. Tapi itu sapur-sapur, tapi sapur-sapur ngising pasti kii. Sapur-sapur ngising pasti kii, itu sapur-sapur kii, eta ngising. Nah gitu, eta baru filosof. Filosof. Artinya itu sapur-sapur kiai, itu sapur-sapur ustaz, itu sapur-sapur membuka santri makrifat ke Allah. Belum tentu. Buah-buahan marifat mah tukang bisawah. Buah-buahan marifat mah anu magahan alif-alifan. Buah-buahan marifat mah punten tukang bengkel. Buah-buahan marifat mah jaman nu bodoh, tapi dina kabodohan anan teu ere ku nafsu eta teh mah marifat mungkin. Loba jalma anu paraliter hodeng dina hatena ieu teh goreng. Ayeuna urang kudu dibagus dina hate, kudu dicuci hate urang, kudu dibersihan hate urang ieu. Dibersihan. Cenah, lamun cacap-cacap ieu hate urang para bapa parantos pinuh laro aita mahasina dunya, maka yakin ningali anjeun mahasina dunya kana kabagusan dunya, qadhaharat nyata geus zahir kasafatul panah gerhana rusak. Lamun urang hate geus pinuh ku cahaya, ningali kana akhirat, asa deukeut ka akhirat katingalina. Tului kurang disabak eta akhirat atuh ningali dunia teh rusak. Dokter tadi ukuran geus boga helikopter ningali motor legenda deh. Mali lirik-lirik acan ti anu geus gagah ningali anu bagus kali-kali ningali perkara anu goreng atuh aya rusak di hareupeun urang. Rusak anu aya di hareupeun urang teh rusak. Mantap. Kiai alim kuari mah ningali akhirat. Balikeun urang teriuh supaya urang bisa ka akhirat. Jeung kieu para bapak, ieu teh kunci. Moal kaluar buah kadu lamun tangkal kadu eueuh daunan. Moal kaluar buah kadu lamun tangkal kadu eueuh batangan aya daun doang. Maka kudu dihijikeun mun urang hayang nepi kana hasilna buah. Nepi na hasil buah teh kumaha ngahijikeun batang jeung ngahijikeun daun. Ari batang eta laksana syariat, hartina ilmu fikihna diasakeun, ilmu jeung babagan salatna benerkeun. Tuluy eta daun teh laksana thariqot, jalan pikeun kaluarna buah, maka hijikeun kurang syariat jeung thariqot, hasilna hakikat buah. Hasilna teh hakikat engke buah. Lamun urang geus ngaji hakikat dina ngasilkeun dina ilmu syariat jeung ilmu thariqah, mangka kaluar buah dina hate urang. Atuh geus kaluar buah dina hate mah beunang jasa. Moal boga ka pusing, geus pusing naon coba mikiranna urang. Urang mikiran isukan ye, neuk hajat teu boga duit. Urang neuk pusing isukan ye, neuk nyandung teu boga duit. Urang teh ye, teu boga duit, teu kawin, teu ngawinkeun anak, teu boga duit jeung pamajikan. Di padahal Allah dina ngajarina geus nulis sacan. Jeung perkara anu urang isukan bakal terjadi geus ditulis sacan teh ajarina. Aduh, nanti bisa pusing-pusing mikiran mesti tanggungan kok. Matahal kurang bes boga dina hate bersih. Moal boga rasa pusing.
Nggak pusing di mana? Urah, iya keur ngaji, mesti ajarina, mesti tuliskeun. Lempang ti dieu, mesti tuliskeun tina ajarina. Isukan, mesti gambarkeun ti ajarina. Isukana, geus aya di ajarina. Isukana, geus aya di ajarina. Sagala kabutuhan urang geus ditangtukeun ku Allah di ajarina. Ngubrek urang teureun-teureun, kula we, sapoe sapeuting. Ngubrek di sawah di rondaan sagala macam. Ketika cek Allah salah siapa kada tukang di rumah moal aya nu nahan. Teh aku gancur. Anda mesti tangtukeun ku Allah. Mesti tangtukeun ku Allah. Nek pusing kumaha coba? Lamun jelema geus bersiap teh nek pusing kumaha? Nek pusing kumaha? Lamun jelema geus ditangtukeun hatena bersih ku Allah. Jeung urang mencoba hayang matursian hate. Moal moal era sapa pusing moal. Ih, nu aya teh uncang-uncangan we ajeun teu bukan ditu. Kitu. Bakal tenang we. Tenang, eta. Karena urang papan ngomongna teh sareati nyalain teu beunang urang bersareat lain teu beunang kan ulah ngajadi panglima eta sareat ulah ngajadi panglima eta sareat soro-soro sareat teh nu bakal nyebabkeun kieu mangka leungit Allah doang nungkankeun kana sareat ulah saahan kitu gabungkeun ku urang sareat tarikat hasilna hakikat syariat tarikat hasilna hakikat syariat tarikat hasilna hakikat mungkin begitu gabungkan kurang nah namun kurang syariat di syariat di syariat di syariat di muluhan kentara syariat mungkin sama kia namun syariat dari barengan ku tarikat syariat dari barengan ku hakikat bahaya doang contoh kia si jahe si syariat doang dari barengan ku hakikat jahe siapa bakal kana naraka siapa bakal kana neraka? Sabab sia tirok sholat syariat di sholat kana padahal kita neraka surga fadl ti'al salah dan mungkin sana yang dan mati sholat cek Allah kasurga baik dan fadl ti'al ayana balikin deh si jahe tesok sholat lagi jahe siapa calon kasurga aduh Allah ayo calon kasurga sholat lagi begitu syariat doang entah dari barengan ku hakikat ku sudah hakikat Allah iya bahaya deh jangan main hakikat baik tapi itu syariat jadi pensia tidak sholat di sana aja ada ayin ke sholat cek Allah kasurga maka kasurga baik doraka begitu deh dorok aku tau loh mungkin dengan hakikat syariat syariat mau terus jalan ke syariat jalan ke dengan hakikat napa sih dan kaal kijikan syariat tarekat hakikat syariat tarekat hakikat syariat tarekat hakikat hijikeun kurang tah ieu teh bahasa saur pangersakan jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna nuru idza dakhala alqalba sanjana cahaya di mana asup eta cahaya alqalba kan hate insaroha mangka jembar lauku sabab eta nur lahu kana eta cahaya asuddu dada dada bakal leuwih luas kunaon sababna urang ieu rumit bae hirup sabab hatena lemah hatena sempit ya ku ahli filosof mah kieu para bapak ieu bari filosofi ieu teh cai diberian cai uyah tasa sendok asin moal kunaon sababna wadahna leuwih lain juga ya, kurang buka balong balong, bilu cahaya nage ditaputkan kurang puya, sakalu roba asin mua leka mua, kurang sebab nah, wadah itu kan kunaun kurang rungsing menu ayah kunaun kurang hirup mua langsak riut menu ayah padahal atu duit boga padahal pemajikan gitu mobil atu jengka luar ayah tapi kunaun hati teh sempit baik kunaun hati teh tenarima baik sabab hati na sempit bergantung karena wadah sempitna urang riekna urang mikiran hiji masalahna urang gara-gara hate urang sempit. Kunaon sababna sempit? Cekang Rasul tadi, sabab eueuh cahaya. Ida dahola di mana asup eta cahaya al-qalba kan hate insaroha an qad insaroha lahu an nur, maka jembar niscaya lahu kana eta cahaya asudul dada. Lamun aya cahaya dada urang bakal jembar. Nah iya ada segala perkara usaha kurang loba nabi kata usaha kurang loba nabi pusing usaha hati kurang nasem kunaon hati kurang sempit sabab awe cahaya kunaon sabab awe cahaya itu berfi paham
Awas, mata rantai nang itu. Balik ke titik awal. Bahwa urang mah cakarake dongkap karena pelajaran ilmu yakin. Karena ilmu kayakin bisa dihasilkan di mana? Dina berpikir. Urangna berpikir ulah, berpikir. Maka lamun urang geus berpikir, cahaya dina hate urang kaluar. Das. Lamun geus cahaya hate di kaluar, maka ningali urang kana akhirat leuwih deukeut. Saku mau orang ningalina kana gunung, kajin di papai bakal jauh, tapi katingali eta gunung. Terus akhirat katingali urang, leumpang kana akhirat. Kusaka urang terleumpang kana akhirat, moal ningali perkara dunia. Sabab dohar kasabatul fana, sabab dohir eta dunia bakal rusakna. Moal diperhatikeun, moal dilirik, moal ditingali, sabab kusabita ku kaindahanna, geunahna, bagusna eta akhirat. Tuluy, kunaon urang marungsi bae? Kusaba sempit naha? Kunaan bisa sempit hati? Teu acan aya ilmu ya. Kunaan sebab datang hadir ilmu yakin? Teu daek berpikir. Teu daek pikir. Tak itu, pahamnya? Nah, itu pelajaran ayeuna mah kitu. Pelajaran dinten ayeuna mah kitu. Intina mah urang teh kita berpikir. Nah, berpikir urang mah berpikir. Ma hajabaka ayal muridal mahjuba anillah.